Ya Rabbi bil nabina irham nabi wa ummina waghfir lana wa abina wa'fu anna wa ummina indung tunggul rahayu Bapa tangkalna darajat indung nu wajib diturut Bapa nu wajib dihormat salapan bulan ngakandung tapi umi henteu pundung teboga rasa kaduhung pasrah kanu maha agung 7 bulan umi ripuh gawe berat henteu mampu Bapa ngan ukur karunya henteu daya teu upaya dugi ka ngalahirkeunna nalang sakabina-bina nyerita ya papadana nyawa jadi taruhana kesang getih jeung cimata keluar henteu karasa tapi umi tetep bagya anak salamet ka dunya orokna inghakan ditangkep jeung diciuman Bapa cerik rek ngazanan pinuh rasa kabungahan 2 tahun disusuan umi terus diripuhan kanyaahna teu ngurangan malah ka dedeh nambihan dugi ka urang dewasa umi malangna kacida sieun anakna cilaka teu taat kana agama umi terus ngadoakeun sanajan anak nyusahkeun umi teu liren ngadoakeun sanajan anak doraka di waktos umi tedamang anak mah henteu hariwang umi
sapegat mugi umi sing dirahmat dimandian diboehan jasad umi disolatkan abdi cerik balelehang umi najero pasaran diantarkan ke kuburan cipanon terus ngecelakan kana pipi ngabasehan nu aya ngan penyesalan Nabi parantos nyarita nu dosa ka indung bapa di dunia pasti cilaka di akhirat na disiksa pamugi ieu zaman sing dijantenkeun ganjaran ka umi di pakuburan dipaparin kanikmatan panungtung doa sim abdi ya Allah tepengkeun abdi jaga sareng umi abdi